warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi masjid tadi Al-Munajjah di Tindak Agung Al-Mubarak. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah wa rasuluh la nabiyya ba'dahu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Qala ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dzakari wal unsa lita'arafu. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ridho rabbi fi ridhol walidain wa suhtuhu fi suhtil walidain. Alhamdulillah, urang sanggakeun puji sinareng syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu sadaya tiasa hadir di nararaga nyumponan pangulemna LLI ya, Lembaga Lanjut Usia Indonesia Kabupaten Kuningan sareng Lembaga Lanjut Usia Indonesia Kecamatan Sindang Agung. Tehilap salawat miwah salam mugia salamina dicurahkeun pakeun ka urang sadaya Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi di awal pribados ngadugikeun alhamdulillah, puji syukur ke Allah anu parantos ngumpulkeun urang sadaya ya di masjid ieu gitu. Tadi disebutkan mudah-mudahan ieu janten wasilah urang kenging magfirah ti Allah, kenging hidayah, ridho, inayah ti Allah Subhanahu wa taala. Anu dipihormat ku urang sadaya Ketua LLI Kabupaten Kuningan sareng rengrengat, Ketua LLI Kecamatan Kuningan sareng rengrengat, oge Ibu Camat sareng rengat, para alim ulama Kecamatan Sindang Agung, para kepala desa, Ibu Ketua Penggerak PKK sa Kecamatan Sindang Agung, oge tehilap KMC, oge hadirin sadaya sami hadir di dia anu teu tiasa disebatkeun hiji-hiji, mudah-mudahan ta'diman wa takriman, mudah-mudahan dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Bilih yang kolong kana waktos henteu seueur muqaddimah pribados bade ngaderes anu berkaitan sareng ibu-ibu. Insyaallah 25 menitan dah tos nganggo alarm. Kayak ieu disada lamun tos 25 menit. Beres teu beres entos. Hadirin rahimakumullah, supaya rada keren gitu. Jadi ayat 7 dimensi lansia itu tiasa ditinggal dari sudut pandang kesehatan, dari sudut pandang sosial, oge tina sudut pandang Islam. Cobi ibu tinggal dina Google, aya teu judul kieu, dimensi lansia dalam perspektif Islam, san aya. Tah ayeuna ku pribados bade didugikeun kitu. San aya dina Google cobi. Eta teh kenging naon? Kenging mutolaah, mudah-mudahan leres. Naon margina sebab urang dipasihan otak ide gagasan ilmu nutos ku urang ka pimilik kanggo dikembangkeun gitu, dianalisa. Para ulama kapungkur tiasa ngadamel kitab fikih anu disarahan deui terus gitu. Tah urangnya seperti itu. Jadi kedah kreatif. Insyaallah ibu-ibu kreatif. Tina sampe bae dengan saukur janten gemet tiasa ngadamel anu sanes gitu. Makana pribados nyandak temana eta mudah-mudahan manfaat kanggo ibu sadaya. 7 dimensi lansia dalam perspektif Islam. Ieu teh mangrupakeun tujuan tina doa sapu jagat. Ibu hafal doa sapu jagatnya? Hafal sadaya lah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Eta mah sadaya kabulen dunia akhirat. Atina paparin abdi sadaya di dunia wapil akhirati sekarang engke di akhirat hasanatan karena kebaikanna luas gitu, kebaikanna luas teu tiasa dijabarkeun.
Wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Oke, urang nuhunkeun perlindungan ke dina siksa neraka. Jadi tah tina doa ieu teh ya dijabarkeun dina 7 dimensi lansia. Nu kahiji aya dimensi teh naon sih? Dimensi teh mun dina ilmu eksak mah seperti panjang, lebar, berat, volume itu dimensi. Jadi dimensi teh tetiasa diartikan secara satu pandangan, tetapi multi pandangan, seueur pandangan. Tah dimensi lansia mah berarti corak, bentuk, perilaku sesuatu yang ada pada diri lansia itu dimensi. Nah, ayat 7 bilih pada dicatat mah enggak. Tenan naon? Urang mah niatan thalabul ilmi. Tah ayeuna ya sateacana urang niatan supaya urang uih teh dia teh kenging berkat seueur. Kahiji hadir di ieu masjid teh niat silaturahmi. Oke, kenging ganjaran silaturahmi. Kadua niat thalabul ilmi, kenging sawadah ganjaran thalabul ilmi. Nu katilu niat i'tikaf di masjid, gaduh ganjaran i'tikaf. Jadi gaduh tilu tah. Jadi innamal amalu bin tergantung niat sok urang niatan tilu, niat silaturahmi, niat thalabul ilmi, niat engke bubar ti dia teh urang gaduh pahala tilu wadah ngan teu katingali gitu tah. Insyaallah jadi niatna beda. Hadirin rahimakumullah, nu kahiji aya dimensi spiritual. Anu kadua aya dimensi intelektual. Anu katilu aya dimensi sosial. Anu kaopat aya dimensi emosional. Anu kalima aya dimensi vokasional. Anu kagenap aya dimensi profesional. Anu katujuh aya dimensi lingkungan. Nah, ini hiji-hiji dijelaskan. Anu kaharteu ku ibu we penyampaianna. Dari raosna mah ku bahasa Indonesia raosna. Tapi ku bahasa Sunda lah hati-hati. Tapi bados ari ngaderes di payuneun mahasiswa atau tapi di payuneun para guru ujung ngisi di kelas sok bahasa Indonesia. Jadi bahasa Indonesia mah teu aya lemes, teu aya kasar, standar. Ieu mah hapunten bilih aya bahasa garihal hapunten. Nu khusus ka para khusus ieu ka inohong ahli tata bahasa Sunda khusus. Nu kahiji Bapak Ibu sadaya aya dimensi spiritual. Jadi Bapak Ibu lansia teh kedah memiliki dimensi spiritual. Sateacan ngajelaskeun dimensi spiritual kayak cenapa ari nu disebut lansia teh aya batasan umurna teh aya. Upami menurut WHO nu aya di bagian tina PBB Persatuan WHO terangnya World Organizing WHO nurut tahun 2013 direvisi bahwa usia lansia teh kabagi sababara kategori nu kahiji 4 tahun sampai 55 eta pra lansia gitu. 50 genep sampai 64 lansia atau old right. 65 sampai 75 lansia beneran. Lamun 75 sampai 90 lansia matang. Lah gitu. Tak urang di mana tak? Eta cek WHO. Cek Organisasi Kesehatan Dunia. Ai cek Menteri Kesehatan mah cek undang-undang Indonesia. Nu dimaksud lansia teh nyaeta warga negara Indonesia nu usiana tos 60 tahun ke atas. Tah eta cek versi Dinas Kesehatan Republik Indonesia. Tah eta batasan usia. Urang kanu mana tah? Abdi mah meureun lebetna pra lansia kitu nya. Teh acan pra lansia ge meureun. Tapi ari bergaul mah jeung para lansia supaya mulungan ilmuna lah gitu. Hadirin rahimakumullah. Nu kahiji tadi teh dimensi spiritual. Urang kudu menyadari fisik berubah, geuning jadi rada pareot kieu. Geuning nyeri cangkeng, rada bengkung gitu. Geuning nafsu makan teh kurang. Geuning sare teh kurang fibra. Gitu tah. Kurang kahayang gitu. Pokoknya mah sagala dikurangan. Barang dahar kapungkur mandi ngali peuteui teh enak aya teh. Baheula mah dahar 2 piring aya mah setengah piring we. Jabal seueur nu karaos ieu nyeri ieu gatel wah apos pokona. Ah itu.
Itu ibu-ibu harus punya dimensi spiritual. Caranya naon? Mendekatkan diri kepada Allah dan menerima hal tersebut yang dirasakan dan sudah menjadi sunatullah, ketentuan Allah. Semua orang erek Islam, erek non muslim sadaya bakal ngalaman kitu. Tah ku urang kari ditarima mendekatkan diri kepada Allah, beribadah. Ngagunakeun kayaan anu tadi teh. Da urang tos ngalaman kapungkur nuju ngora gitu. Ayeuna mah urang dikurangan. Eta teh bentuk panggeuing ti Allah. Sagala dikurangan kuring cek Allah. Sok geura tobat. Nyeurekeun ibadah kanggo bakal di akhirat. Sakumadahuan Allah dijelaskeun dina Al-Qur'an. Allah parantos ngadauh wa ma khalaqul jinna wal insa liya'budun. Henteu pati-pati dijadikeun saur Gusti Allah, tepat-pati ngajadikeun ku kaula agung ka Gusti Allah. Ka jin sareng ka manusia kecuali untuk beribadah. Tah ayeuna fokus urang ibadah. Kapungkur tos capek ka dieu ayeuna fokus ka pengajian, ka bumi, silaturahmi gitu teh. Kitu nya tah eta. Nyeurkeun ka pangaosan. Eta nu kahiji eta. Kudu ngagaduhan eta. Anu kadua dimensi intelektual. Bahasa nama keren intelektualnya dihaja supaya aya pembeda. Maksudnya naon? Ibu teh, bapak teh nu tos lansia, bade lansia muda, lansia tua gitu. Eta kedah ngalatih otak supaya henteu pikun. Insya Allah aya dilatih mah moal. Carana naon? Seueur carana. Nu kahiji di antawisna ibu tiasa murojaah. Murojaah teh ngapalkeun juz amma nu kapungkur keur ngora pernah apal. Kapungkur kuring apal cenah surat naeun? Surat Qul-a, surat cenah Watini cenah. Coba ibu ari apal mah dicek ku ibu teh. Watini wa zaituni wa turisini wa hadal baladil amin. Laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin gitu. Tapi asal kaditu teh ilaladina manu wa tawassabil haqqi wa tawassabil sabr. Geuning eta kamana gitu tah. Berarti eta lepat eta. Di murojaah tingali di tulisanana. Eta mah kana wal asri lumpatna. Aya tina wal asri kana atin aya sapertos gitu. Tah terus ku ibu teh dilatih. Insyaallah lamun ibu ngalatih murojaah nu pernah apal, hilap deui, apalkeun deui. Bakal ngahilangkeun penyakit pikun. Eta dimensi intelektual. Nu kahiji eta. Bahkan Bapak ahlian orang barat nganjurkeun para lansia teh kudu rajin ngisi teka-teki silang. Menurun. Presiden Indonesia kahiji menurun. Soekarno bener gitu tah. Aya deui. Jadi nguji ketajaman otak. Ta eta saur ilmuwan barat supaya henteu pikun ngisi teka-teki silang. Urang mah murojaah bae lah. Aya deui carana supaya henteu pikun teh urang kedah ngobrol. Jeung rerencangan kapungkur mengingat masa lalu nostalgia nya baheula urang hujanan teh dicanat di sorodot geus pokona nya nah itu jadi mengingat masa lalu nu tadina hilap ku rerencangan diobrolkeun inget deui hadir deui memorina itu adalah mengasah ketajaman intelektual insyaallah ibu-ibu lamun sering diasah murojaah Quran moal patuker misalkan sendal moal patuker gitu moal patuker, moal. Aya kalana padud di mana padud? Nini padud. Putrana di sauran saya. Padud mana? Eta dicekal. Ya Allah cenah gitu. Nah, ulah moal sampai gitu moal. Eta insyaallah penyakit pikun teh carana murojaah di antawisna. Eta dimensi intelektual. Jadi kedah naon margina dina Al-Qur'an dijelaskeun allamal insana ma'lam ya'lam. Jadi Allah parantos memberikan perantara kalam kanggo mengetahui hal-hal yang kita tidak ketahui menjadi tahu dan yang tadinya lupa menjadi ingat. Saur Kanjeng Nabi kanggo urang selalu murojaah membiasakan menghafal yang sudah lupa, yang pendek-pendek bae anu baratna pernah hafal hilap deui dibalikan deui. Ahabul amal ilallahi adwamuha wa in qala. Amal yang sangat Allah cintai adalah amal yang selalu dilakukan konsisten meskipun sedikit
Jadi ibu-ibu teh ngapalkeun sakedik bae. Ai kapur mah keur ngora cerdas ngapalkeun teh sehari sajuz, ayeuna mah saayat bae. Tos ibu mah ulah nambahan hafal Al-Qur'an. Anu kapur keur ngora pernah hafal ayeuna hilap deui sok hafalkeun deui gitulah. Insyaallah moal pikun sarjan usiana tos lanjut oge. Eta nu katilu dimensi sosial. Dimensi sosial. Dimensi sosial teh ibu-ibu teh kedah bersosial. Ulah cicingeun, ulah cicing bae, bergaul. Bergaul di mana? Ka pengajian, olahraga. Insyaallah aya olahraga ke. Olahragana senam lansia syar'i di Karudung, Baruni. Gerakan oge sakedik bae gitu. Henteu jiga anu anom. Sape nu anom mah? Aya senam syar'i mah gerakan nage alon, musik nage anu religi, henteu dangdut, henteu diskon tuh. Jadi di naon? Dikemas supaya syar'i gitu tah. Tah ibu-ibu teh kedah bergaul, dimensi sosial ulah cicingeun. Lamun cicing we kurang bergaulan Bapak Ibu mumet, penyakit seueur, pusing, ibadah males gitu tah. Sadaya hilap deui tapi sering bergaul sok ka pangaosan. Aya pangaosan kemisan dongkap, reboan dongkap, LLI dongkap. Bahkan aya nu harewas cenah atuh kayakeun ku LLI kieu teh sabulan sakali naon sadana resep di pasien berkat ongkos, cai ongkos gitu. Insyaallah saur Pak Haji teh gitu. Insyaallah dina ieu setahun sakali lah gitu. Alus di tiap kecamatan haroyong gitu. Itu teh. Saya. Kajangan gitu kedah dimensi sosial. Bergaul dina hal-hal nu sae. Itu aya pertemuan keluarga, arisan keluarga, enggak. Lain arisan adu arah teh sering ruang riung. Bapak-bapak ke di mushola sering ruang riung gitu tah. Dimensi sosial. Tadi di awal periode partos ngadugikeun saur Gusti Allah, ya ayuhan nas, hei jalmi-jalmi. Bade Islam, bade non muslim sadaya dicaluk ku Allah. Inna khalaqnakum min zakari wal unsa. Saur Gusti Allah sesungguhnya kaula geus nyiptakeun ka aranjeun aya istri aya pamageun. Li ta'arofu untuk saling mengenal, maksudna ulah caricing, bersosial, bergaul. Tak gitu. Insyaallah lamun urang bergaul Bapak Ibu sadaya sehat. Bahagia seueur amal, seueur kebaikan, seueur pahala. Sedikit bergaul, sedikit pahala. Sedikit pahala bekal di akhirat sedikit. Eta secara logika. Nu saterasna nu kaopat dimensi emosional. Emosional teh nafsu mun urang teh. Eta mun teu sepuh teu kaopan. Sok kasinggungan laras teu kaopan. Aya anakna misalkan aya nu ngirim paket di COD disumputkeun ku anakna teh. Ku ibu teh katingali itu si Neng meni bedit eta naon nu dikirim ku tina motor gitu ya. Padahal eta teh softtek gitu tah. Disangkana roti meureun gitu. Aya nu gitu. Jadi sing hati-hati khususnya di dia wilayah ibu-ibu nu masih muda, gaduh keluarga di bumi tos lansia sensitif. Nu tos lansia mah sing tiasa menjaga perasaan anak. Gitu. Dina naon, dina kata-kata, dina sikap, dina segala hal. Bahkan harus selalu dilibatkan dalam segala hal. Dina naon dilibatkan. Insyaallah lamun dilibatkan bunga kana hatena teh. Mun bunga hatena sehat fisikna, semangat ibadahna. Semangat ibadahna rajin ngadoakeun ka urang, mun urang didoakeun mulia urangna. Kayak gitu. Eta diantawisna. Eta dimensi emosional. Jadi perlu perhatian lingkungan, terutama orang-orang yang dekat dengan para lansia, gitu. Sami sesama lansia ge urang kedah ngajaga. Lamun urang humorna nu biasa-biasa gitu tah. Eta diantara insyaallah ai saya nama di dieu teh aya putra-putri ibu supados terangeun. Ieu nu pami gaduh sepuh sing tiasa ngajagi perasaanna, selalu dibahagiakan dengan sikap dan dengan hal yang sekiranya membahagiakan. Sanajan gaduh tuangan sakedik pasihan ge sepuh mah anggot mun katingalieun anggot mun kakupingeun gitu kakupingeun cenah mah si anu cenah tos meser anu aduh cenah geuning teu mere kakuring eta jadi pokoknya segala sesuatu selalu diajak dikompromi eta anu kaopat anu kalima dimensi
vokasional. Dimensi vokasional teh seorang lansia kedah diberikan ruang, diberikan kesempatan. Contoh misalkan kapungkurna ahli senam, ibu dipayun, nah gitu, terang ya tante kapungkurna ahli senam. Kapungkurna misalkan anjeunna ahli pangosan, ibu dipayun, ibu maca riba, ibu maca kulhu, diberikan kesempatan, bungaheun teh, asal lihat bungaheun teh, gitu. Termasuk misalkan di lingkungan keluarga. Ibu heula pangpayuna, ibu-ibu di dia pangpayuna calik, padahal ibu nate erek rapat keluarga hajatan, padahal ibu nama geus teu gaduh ideuna naon, calik we pangpayuna gitu. Da angger ide mah nu aranom misalkan. Didahulukan. Begitu dongkap ibu mangga pangpayun, abah mangga pangpayuna gitu. Diberikan ruang dan kesempatan. Termasuk misalkan aya pengurus lansia kapungkurna ahli badminton. Asupkeun jadi pengurus badminton kabupaten. Pengurus badminton, bahkan jadi pelatih. Pelatihnya ulah pelatih ahli, pelatih ieu teh mah naon namina teh nu di luhur teh naon Pak Haji? Instruktur. Sapertos gitulah instruktur atanapi penasehat. Ieu kapur ahli badminton, ahli sepak bola, ahli pengajian, guru, berikan ruang di dalam LLI. Berikan ruang di dalam organisasi lain, baik di masyarakat, di RT ataupun di desa. Sanajan geus sepuh, masukkeun. Misalkan aya aki-aki teu sepuh tapi kiai di balai desa teh dijadikan penasehat we salami hirup mah. Bagus itu. Berikan ruang kesempatan. Hargai itu seperti itu. Nah, hal ini harus menjadi ide dan harus jadi pemikiran semua stakeholder. Itu adalah dimensi vokasional. Tah lamun geus kitu hargai amplopan gitu misalnya. Ulah padu jadi penasehat gitu. Satahun teu aya naon, amplopan satahun sakali mah atuh THR gitu dah. Gitu. Dihargai. Diberikan kesempatan juga dihargai. Meskipun kecil bahagia. Bunga cenah ieu kuring geus kolot geus aki-aki ge masih dibutuhkeun. Coba meunang amplop gitu. Bunga heuh luar biasa itu berkah. Anu kagenap dimensi profesional. Para lansia anu gaduh profesi guru dan profesional dalam bidangnya sok dilibatkeun untuk memberikan manfaat kepada orang lain. Urang kan perang saur para kiai ge cenah khairunas anfa'uhum linnas. Saur Kanjeng Nabi pangsaena jalmi teh eta jalmi anu pangseueur-seueurna memberi manfaat kepada orang lain. Sok ibu-ibu kapungkur ahli ngadamel gemet ayeuna mah tos teu aya tanagaan. Tapi ngabingbing kana grup eta naon namina teh rumah tangga bikin gemet teh kieu sarana kitu. Nah gitu. Kan profesional tuh. Berikan kesempatan, memberikan manfaat untuk orang banyak. Dan itu akan menjadi pahala kelak di akhirat. Itu. Abdi percanten setiap jalmi punya potensi. Setiap orang lansia punya profesional kapungkurna. Aya nu bidang tani, aya nu melak pare, nu melak sampe, ngeun gemet, pendidik guru, kiai misalkan, birokrat, bisa seperti itu. Sadaya gaduh punya potensi dulunya, punya profesi. Sok ayeuna sanaostos lansia ge disalurkeun di mana di LLI misalkan, mangga diwadahan ku LLI gitu tah. Gitu. Bahkan tadi teh di organisasi masukkeun di tingkat desa, di tingkat kecamatan itu dia. Nu terakhir dimensi lingkungan. Nu terakhir bukan 7. Dimensi lingkungan teh lingkungan harus mampu memberikan akses manfaat serta fasilitas untuk lansia garis miring difabel. Ibu pan ari naik tangga anu jangkung teh kan sesahnya. Aduh ngalengkahna ge. Sing aya tangga anu tanggana teh sakedik-sakedik. Nah gitu. Eta kanggo lansia. Di masjid sami, bahkan kanggo difabel oge. Bahkan ibu-ibu mah cenah abdi mah teu tiasa naik tangga, resep teh digugusur mapah teh. Nah, maka naik tangga teh anu henteu aya tanggaan. Makanya nu sae mah masjid, balai desa, tempat-tempat umum ada akses jalan untuk lansia dan difabel. Jadi henteu kedah ngalengkah
sekap gitu beta. Jadi bentuknya teh jika jalan we nanjak gitu tah. Insyaallah engke elek li bade ngayakeun perlombaan masjid dan balai desa ramah lansia. Engke dicek WC-na aya kanggo WC lansia. WC lansia mah ibu calik henteu cingogo. Ari abdi mah mun ka hotel milarian hotel teh anu WC-na cingogo. Ari ibu-ibu mah pasti alim hoyong nu calik. Aya tatanggi pribados keur anom mah cenah resep WC teh anu cingogo. Ayeuna mah teu kuat cingogo lami-lami teh. WC-na dibongkar, digentik klosetna teh nu tiasa calik tuh. Udah beda. Cik abdi teh Pak Haji kunaon WC dibongkar? Teu kuat cingogo teh ayeuna mah digentos ku klosetna teh kudu tiasa calik. Tuh. Nah, harus seperti itu. Di masjid oge sami aya WC untuk lansia digentos kudu tiasa calik hiji anu cingogona 5 gitu. Di balai desa sami nu WC cingogona hiji nu calikna hiji cingogo sami di hotel-hotel. Sara jalan sami. Insyaallah ieu harus ramah terhadap lansia. Dimensi lingkungan. Agar kita yang belum lansia ataupun yang sedang lansia mendapatkan ridho dari orang-orang tua, orang-orang lansia. Iya. Sakumaha dauhan Kanjeng Nabi ridho Rabbi fi ridhol waliden. Kalau dimanai secara luas, secara konteks, ridhonya Allah tergantung ridhonya para lansia ka urang. Ari secara teks mah ridhona Allah tergantung ridhona orang tua, itu secara teks. Secara konteks ridhona Allah tergantung ridhonya para lansia. Jadi mun urang keur di mana bae mun aya lansia sing awas, sing respon, sing gaduh sikap empati, simpati. Aya nu nyerek arek nyebrang. Urang keur dina motor, eureun heula motor kasisikeun. Nih, beu arek nyebrang mah. Kitu. Kudu gaduh sikap hate seperti itu. Harus seperti itu. Insya Allah ridhonya Allah tidak hanya didapat dari orang tua, tetapi dari orang-orang yang tua meskipun bukan orang tua kandung. Nah itu, jadi dalam memahami hadis tadi tidak secara sempit, tapi secara luas. Ridho Allah tergantung ridhonya para lansia, termasuk orang tua kandung. Eta dia, iya mah kudu kanu ngarora ye, ngawartoskeun ieu mah, tapi teu naon ku ibu wartoskeun ka putra-putri ibunya. Tah eta manawi sakitu kumargi ieu atos disada alarmna hatur nuhun sate acana. Mudah-mudahan aya manfaatna khususnya kanggo pribados, umumna kanggo urang sadaya. Terakhir ti pribados hapunten anu kasuhun bilih dina ngadugikeun ieu ngadares aya hal-hal anu kirang sapagodos upami aya kalapatan eta semata-mata ti pribados lamun aya anu leres hal-hal anu baik semata-mata bimbingan dari Allah Subhanahu wa taala. Pribados sanes mamah tahan ngojai kamari tapi ieu mah ngadares. Lamun sahur santri dama dina kitab Sulamun Nawawi dijelaskeun ampun ma'astila wa aqsudun wa tasawi faltima subaqah. Jadi pribadosna seolah-olah ka ibu teh panuhun ngajak sanes miwarang gitu. Upami miwarang mah amar, upami ka sepadan iltimas, upami ka salureun mah doa. Pribados mah ngadoa lah bisa hadapeun ka salureun. Eta menawi sakitu bener-bener aya manfaat. Wallahu a'lam bishawab. Allah yang maha akan kebenaran anu tadi sudah diberikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.